Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah al-Mizan wa manzaha al-ilmi wa barulahu wa ziyadu al-arsh. Alhamdulillahil al-Mizan wa manzaha al-ilmi wa barulahu wa ziyadu al-arsh. Wa la ilaha illallah al-Mizan wa manzaha al-ilmi wa barulahu wa ziyadu al-arsh. Allahu Akbar min al-Mizan min al-Ilmi wa ma'adabirullah wa jihad al-Mashmi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan taduru lana biha al-Ahwal wal-Qurus wal-Mahumat wal-Qurus wal-Mahumat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim al-Mahumat. Para jamaah hadirin sadayana, alhamdulillah rabbil alamin. Di awal bulan Dzulhijjah, bulan anu dimulyakeun dipilih ku Allah Subhanahu wa taala, urang sadaya di malam Ahad ieu biasa kumpul di dalam rangka ngalaksanakeun kewajiban urang Allah Subhanahu wa taala barakallahu. Mudah-mudahan salayan wasilah barokahna urang nyaman dalam hidup. Pertama, amal ibadah urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Salah sareng dosa diampura dihapus ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anak-anak urang keturunan urang sadayana sekalipun umpamana ayeuna masih aya dina tepati endah. Mudah-mudahan di ujung-ujung nama ku Allah Subhanahu wa taala arifin dijadikeun jalma anu saleh nu taqwa Allah Subhanahu wa taala. Oge mudah-mudahan berkahna ieu pangaosan, hajat, cita-cita, harapan urang sadaya, doa urang sadaya dikabul ku Allah Subhanahu wa taala amin. Oke, terutami urang doakeun jamaah haji urang sadayana khusus nu di Indonesia, khusus nu di Pandeglang. Umumna sadayana datang di berbagai penjuru dunia. Nu ayeuna tos dongkap di Arab Saudi, mudah-mudahan dipanjangkeun umur, dipasihan sehat walafiat, diampura sagala dosa jeung salahna, ditampi seluruh amal ibadahna, dina waktosna sehat keur wukuf di Arafahna, ditampi hajina janten haji anu mabrur amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, urang doakeun nyaeta ketua MUI di MUI urang teh anu wafat di Jeddah, eta wajibatul jannah lah, wajib surga pikeun anjeunna. Sebab sasa jalma nu kaluar di makna kemudian berangkat dalam rangka rek umroh kata Nabi Haji, kemudian sampai kana ngaraksanakeunana katarak di perjalanan tos kaluar diimah, maka saur Kanjeng Rasul wajabat labul jannah, wajib hukumna surga. Nah, haji. Mudah-mudahan yakin. Jadi mudah-mudahan yakin. Para jamaah sadayana, ayeuna aya dina sasi Dzulhijjah. Dina sasi Dzulhijjah ieu Allah Subhanahu wa taala memberikan 5 kalimat doa kepada Nabi Musa alaihi salam. Kemudian eta doa disampaikeunana lewat malaikat Jibril ka Nabi Musa. Ieu doa hadiah pikeun Nabi Musa ti Allah nya eta dina bulan Dzulhijjah. Sampai oke diturunkan dina kitab Injil ka Nabi Isa alaihi salam. Kemudian Nabi Isa ditaros ke murid-muridna, saur murid-muridna, wahai Isa, wahai Rasulullah, naon kaistimewaan jeung pahalana jalma anu maca kana 5 kalimat eta? Saur Nabi Isa alaihi salam, la yasiful wasiful. Tidak ada satu makhluk Allah yang akan mampu menghitung dan menilai hebat najeng pahala najir 5 kalimat. Naon 5 kalimat nu diajar?
Nah, kurang dia, mudah-mudahan dia jadi saksi selama hidup kurang. Sekalipun terapal, maca sakali mahlah kurang kayaknya, babarangan dia orang baca. Simpulin dia tutur kayak. Supaya, tadi itu ya, ia terayal makhluk Allah, nubisan nilai, majumlahkan nilai pahala dan istimewa. Tutur kayaknya. La ilaha illallah. Wahdahu la syarika lah. Lahul mulku. Walahul hamdu. Yuhyi wa yumitu. Wa huwa hayyun la yamut. Biyadihil khair. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Asyhadu an la ilaha illallah. Wahdahu la syarika lah. Ilahan wahida. Ahadan samada. Lam yattakhir lahu sahibah. Wala walada. Asyhadu an la ilaha illallah. Wahdahu la syarika lah. Ahadun samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah. Wahdahu la syarika lah. Lahul mulku. Wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumitu. Wa huwa hayyun la yamut. Biyadihil khair. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hasbiyallah. Wa kafa. Sami'allah. Liman da'a. Laisa wara Allahi muntaha. Saksi mual kaitung nilai pahala nasa kali maca dina bulan ini. Jadi ia amalan yang khusus di bulan Dzulhijjah. Para jamaah sadayana sakumaha biasa urang kana tafsirna saka acana lamun urang maguyohnya ngarasa capek, ngarasa letih, ngarasa tengaruna, ngarasa pegel lesu. Ketika orang ngalaksanakan berbagai macam aktivitas ibadah ke Allah, maka bayangkan kurang dina pelepah terkitu teak, andai kata kurang teak te berjuang maksimal dengan penuh capek, letih, lesu ngelaksanakan nanti. Bayangkan kurang letih, nak lesu, nak nyeri, nak sengsara, nak kurang kejaga di alam kubur. Jadi lamun kurang kos bisa ngebayangkan kamu balik bisa ngerasakan betapa capek, nak betapa lesu, nak nyeri, nak sengsara, nak etadi alam kubur manakala kurang berjuang maksimal. Ayo naknya eta beraktivitas ibadah. Jadi ketika lesu, ketika capek, kurang ia ngelaksanakan ibadah, eta supaya jadi ubar bikin kurang ketika di alam kubur, supaya tercapek, supaya terletih, supaya ternyeri, supaya tersengsara. Pan tadi tia pernah diceritakan bahwa di alam kubur tia ayah nutos disiksa 4000 tahun sampai kayu na teren-teren hirup namakan 400 tahun. Fir'aun tia ngarana. Kemudian ayah disiksa 1000 tahun tapi eta siksa teren-teren sampai kayu na padahal hirup namakan 60 tahun. Musailamah al-Kadzab.
kemudian ayah Zainu disiksa 500 tahun di jero kubur dereng-dereng eta sengsara nyeri, kemudian segala macam kanyeri nu aya di alam kubur dirasakeun ku manehna, padahal manehna hirup di alam dunya nganti 50 tahun. Eta nikmatna di dunya jeung sengsarana di dunya atuh lamun dibandingkeun mah tadi teh loba keneh mana antara nikmat jeung sengsara di dunya, pernah pan dicaritakeun. Jadi eta kurang duduk bisa ngarasakeun dina hate kurang, supaya semangat dina sisa umur kurang ieu beraktivitas ibadah. Kurang kana tafsirna bismillahirrahmanirrahim suratul tatbiq wa tusamma suratul mutaffifin. Ia diturunkan di antara Mekah jeung Madinah ketika Rasulullah hijrah ka Madinah ti Mekah. Di pertengahan eta turun ta ayat teh mimiti wailul lil mutaffifin, sempurnana eta ayat ya surat mutaffifin pas Kanjeng Rasul tos di Madinah. Ayatna ayat sabaraha? Ayatna ayat 36, kemudian kalimatna ayat 199, kemudian hurufna ayat 780. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza kanu 'alan nasi yastawfun وَإِذَا كَانُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ لَمَنْ رَكْمَةَ يَوْمِ كَدَهْ تَرَانْ أَلَسَنَنَا لَمَنْ رَكْمَةَ يَوْمَ سَبْمَنُ بِيَسَا كُدُوْ فَحَمْ أَلَسَنَنَا تَبْنَنْ مَاچَا نَاچَوْ لَمَنْ تَفَحَمْ أَلَسَنْ. Jadi beribadah kudu dengan dalil gitu. Sekalipun tadi teh amalanna bagus teu paham kana jeroanna, atuh kalituna tadi teh nya kalituna atuh artina kulit gitu ibaratna. Jadi usahakeun urang keterang alasan. Wailul lil mutaffifin. Cilaka siksa nu maha dahsyat ti Allah Subhanahu wa taala pikeun jalma-jalma nu beuki ngurangan kana ukuran kana timbangan. Jadi dikurangan eta timbangan teh dengan berbagai macam rekayasa dan tipu daya. Lamun baheula mah teh umpamana dina leteran teh apanya. Kunaon ieu surat Wailul lil mutaffifin diturunkeun? Karena bangsa atau nabi naon kaum anu aya di Madinah dina waktu harita adalah min akhbathin nasi kailan, jelema anu panggoreng-gorengna dina sok nimbang teh, nimbangna panggoreng-gorengna harita. Makana ku Allah diturunkeun ketika Rasulullah hijrah di pertengahan antara Mekah jeung Madinah. Sampai sempurnana santos dongkap ka Madinah. Eta bangsa Madinah dina waktu harita lamun keur dina urusan jual beli atuh tadi teh lamun kabatur manehna curang, lamun jang manehna kudu sampurna gitu. Tawailul lil mutaffifin, cilakalah siksa nu maha dahsyat ti Allah pikeun jalma nu sok ngurangan. Laingan saukur dina meteran, laingan saukur dina kiloan, dina berbagai macam aktivitas atanapi level kehidupan. Lamun teamah kurang, maka wailun eta cilaka, cilaka, cilaka. Kurang dina hal naon baik. Mangkaning kecurangan eta tos merajalela di dunia ieu. Manakala sudah terjadi merajalela kecurangan yang dibiarkan bahkan diaminkan hartosna kecurangan semacam itu, ketika sudah merajalela di tengah-tengah masyarakat
lainan saudur di kota bahkan tos asup ka tiap-tiap imah ka tiap-tiap individu, maka ketika itu saur Kanjeng Rasul fir bidinika, lompat anjeun dengan membawa iman anjeun menjauhi hal-hal semacam eta. Kemudian anjeun dia sepertilah nya eta sama antos butut cicing di imah. Eta lamun tos merajalela. Pesen mah urang teu apan, mesen umpamana naon teh baju didinya teh hargana 200.000, bagus teh gambarna naon-naon licin. Atuh langsung urang teh ngirim, langsung diketik benya COD teh ngaranna. Nah, begitu datang eta si baju tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan. Pan eta curang, dasar nage urang nage hayang dicurangan. Atau akhir nama biasa punya aya bae begitu. Eta model kitu ayeuna eta tos merajalela curangan sampai kitu. Atanapi dina hal naon bae? Contohna umpamana ngilawan gula teh gula. Eta sakilo kan kudu pas eta sakilo cek syariat agama. Eta kurang saon nya kurang saon eta saon kali sabaraha kilo kali sabaraha ratus kiloma kali sabaraha tahun akhirna hesek kan asup surga gara-gara dikurangan saon. Hesek asup surga maka kudu pas eta dina ngurangan naon bae ge. Allazina idza kalu 'alan nasi yastawfun. Nyaeta jalma-jalma ketika manehna nimbang. Artosna ketika manehna meser jual beli teh, meser tibatur mah kudu sesuai. Naon ukuranna kudu sesuai timbanganna. Akan tetapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ketika manehna ngajual atuh tadi teh direkayasa eta meteran atanapi direkayasa eta kiloan teh. Jadi ketika meser mah yang sampurna dibatur, tapi ketika manehna ngajual kurang. Bahkan eta kebiasaan bangsa Madinah hari tak samemeh Kanjeng Rasul hijrah, eta manehna dua ngagaduan dua kiloan. Naon teh tempat leuwih diterang teh? Eta ayah anu istilahna depok kahanda ayah nu kabur jadi tengah nate ya. Lamun depok kahanda dina jang meser, lamun depok kalubur dina jang mejual. Berarti manehna lamun kali 100 dina saon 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 sabaraha keuntungan. Maka sampailah kitu Allah nurunkeun kana ieu surat wailul lil mutaffifin. Kebiasaan bangsa Madinah, tapi santosna Kanjeng Rasul eta hijrah ka Madinah, bangsa Madinah ieu termasuk pangsampurna-sampurnana sadunya anu dina kiloanana dina ukuranana kabeh pas sadunya santos Kanjeng Rasul hijrah ka Madinah karena diajarkeun sieun kana ieu. Tah Madinah teh hebat nak mulia nak Madinah eta karena ayatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi aya paham cenah buat apa jarak ke makam Rasul. Pan parentahna ge jaraknya ka masjid, nya Masjid Madinah. Masjid Madinah bisa jadi mulia, bisa jadi hebat karena aya makam Rasul. Padahal berapa banyak jumlah masjid di Madinah, tapi lamun teu aya Rasul dininya, acung saha murek ngadatangan. Mulyana eta Masjid Madinah, mulyana eta kota Madinah adalah bisa bagi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Berarti aya parentahan bikin jarah ka makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung mulyana eta nu dimulyakeunana eta dzatiyahna nya eta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta aya Rasul mah pan di masjid urang ieu pan masjid tetep Baitullah, tapi pan ngajarahan amun lamun beurang teh ka imi jeung mahuyo salat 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 nya eta
ke pengajaran hanan. Berarti eta karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya riwayat ngaranna lamun di urang mah seorang kiai ngaranna eta Farazdak. Jadi setiap tahun anjeuna ngalah haji. Dina hiji hajianna anjeuna jarah ka Madinah. Begitu dongkap ka Madinah jalan jarah ka Kanjeng Rasul. Di payoneun makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeuna terbius karena anjeuna ieu seorang ahli syair, ahli qasidah. Eta memuji Rasulullah tanpa sadar dengan bahasa nupang indah-indah. Kemudian dengan bahasa anu sangat memuji ka Kanjeng Rasul, bahkan keras memuji nateh. Sampai kadengian kusasaha aya jelema nu anti kana eta. Kemudian eta jelema merekayasa ngayakeun tipu daya dina hatena. Di deukeutan eta si kiai teh anu namina Farazda. Begitu di deukeutan kumaha anjeun lamun tos ieu anjeun ieu tos jarah urang karompok abdi yeuh mareta teh. Kita ke rumah saya ada acara makan siang. Siapa tahu kamu itu suka jenajet eta si jelemak teh nu akhirna kana diundang atuh daek bae nuturkeun berangkatlah keluar ti masjid. Begitu keluar ka masjid leumpang-leumpang ngajauhan ti masjid datang ka hiji imah masuklah ka hiji imah eta imahna si jelemak teh. Begitu asup ka imah kadinya tos disiapkeun nya eta sesuatu jangan jebak ka manehna sampai dibius sakeudeung dibius eta si Kiai Farazdak teh. Santos dibius dibeungkeut eta si leungeunna teh, ditalian si leungeunna. Ceuk eta si jelema ku aing dia tadi didenge-denge keur di kuburan Nabi Muhammad dia muji keterlaluan amat. Rosa amat eta dina muji qasidah jeung syairna. Aing tersuka, aing teresep karena pujian-pujian dia karena Nabi Muhammad. Akhirna keluarkan letah dia. Dikaluarkan letahna sing horeng geus nyekel gunting, dicekel eta si letah Kiai Farazdak teh digunting saparo. Digunting ngajerit atuh eta nu ngaran kiai teh bari ceklan teu bisa ngalawan. Buntunglah eta nu ngaran letahna Kiai Farazdak. Santos buntung teh cek eta si jelema lamun dia rek mujikan yang baik bawa ieu potongan naon letah dia hayo ka ditu berangkat deui ka makam Nabi. Akhirna balik ceuri balik getih ambay-ambayannya nganon ngalir ke mana-mana eta nu ngaran Kiai Farazdak berangkat deui ka Masjid Madinah rek jarah ka makam Rasul. Begitu dongkap di makam Kanjeng Rasul dina hatekna eta Kiai Farazdak teh, ya Allah, andai kata Gusti jeung anu aya di jero kubur ieu teu suka teu rido kana pujian abdi, kana aleman abdi, kana syair jeung qasidah abdi kana aya di jero kubur ieu, maka abdi nyuhunkeun ulah bisa ngomong ila yaumil kiamah. Cek eta kiai teh ulah sampai bisa ngomong deh sebab abdi moal muji deh. Akhirna eta kebal kasarean begitu kasarean dinasarekna didongkapan ku Kanjeng Rasul masih dipanggil didongkapan ku Kanjeng Rasul. Saur Kanjeng Rasul bari tersenyum ari kitu kunaon anjeun ieu letah coba mana letah anjeun mana ulah ieu penghuni kubur ieu kula suka kana pujian anjeun. Kula ieu rido, Allah rido kana pujian anjeun. Sakumaha pujian anjeun hebatna, luar biasa. Kaula suka, kaula senang, kaula rido jeung Allah Subhanahu wa taala. Nu akhirna mana cenah eta potongan letah. Begitu potongan letah dipasikeun dina mimpina teh, diasupkeun deui eta kana mulutna, kunaon hudang eta tos nempel deui letahna seperti semula bahkan lebih paseh lebih hebat dina maca pujian ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tah eta Madinah berarti semata-mata Kanjeng Rasul.
Rasul makana ngobatkan maca solawat. Ini solawat non baik. Rek solawat menta duit ayah. Rek solawat jang obatan ayah. Rek solawat jang hijib jang perang ayah. Kabe solawat. Nu penting mah tadi dia hati tetap ta'aluk naka Kanjeng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kata hebatna kota Madinah berkah wasilah karena ayah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya dhunnu ulaika annahum mab'utsun. Apakah tenyangka kitu eta si jalma-jalma kafir teh anu sok ngurangan kana timbangan, anu sok ngurangan kana meteran, annahum mab'utsun bakwa manehna teh bakal dihudangkeun ti jero kubur. Tenyangka kitu bakal dihudangkeun ti jero kubur. Kemudian engke begitu dihudangkeun ti jero kubur tiapan aya nu pangenteng-entengna teh nya siksa napikeun jalma anu pangentengna termasuk nya eta nu ngaran kesangna pribadina nya eta sampai kana udunai eta sampai kana jelikna berarti kalau termasuk enteng pan eta liyaumin azim dibangkitkan ti jero kubur kemudian dikumpulkan di alam mahsyar pikeun mempertanggungjawabkeun amal perbuatan anak di dunia nya eta poe di mana terjadina huru-hara yang sangat luar biasa tempatna seperti gedena tempat meureun Arafah. Arafah ieu kan miniaturna di mana ayeuna seluruh manusia umat Islam dari berbagai penjuru, dari berbagai kota, dari berbagai kalangan menyatu engke dina tanggal salapan di Arafah kumpul sadayana didinya. Mangkani panas luar biasa, kemudian katambah jelema nu sakitu lobana. Kumpul didinya teh miniaturna, berpakaian sarua kabeh teu aya nu berbeda. Nah, mempertanggungjawabkeun eta engke ketika eta nungguan eta ti mimiti lingsirna mata poe sampai kana gurukna mata poe didinya urang teh muhasabah urang introspeksi diri urang ngalobakeun hartina membaca sudah berapa banyak dosa-dosa yang dilakukan di tanah air masing-masing. Berapa banyak kesalahan terus di dieun kurang teh kemudian amal perbuatan naon bae terus kurang dilaksanakeun pan eta muhasabah di Arafah teh menunggu keputusan ti Allah artinya meja hijau anu rek dibuka ku Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam maka disebutlah Arafah secara hakikat bahwa dirinya jelema anu tos hukum tiap kudu makrifat ka Allah subhanahu wa ta'ala kudu benar-benar tos wa'u ka Allah teh ulah sampai hartina balik ditu teh urang tos hukum di Arafah ka Allah bae ge urang teh istilahna naon teh hare-hare teu berusaha urang teh ngawaukeun terus ka Allah teh supaya Allah nage wau ka urang sebab semakin urang mendekat ka Allah Allah semakin dekat ka urang pan eta urang tujuanna nah eta ngaranna ma'rifat Arafah eta mengerti secara nyata mengerti paham secara benar makana disebut Arafah pake ta marbutoh mubalaghah tina Arafah nya Arafah ngarti lamun Arafah nyaho lamun Arafah tapi lamun tos make eta marbutoh eta hartosna sangat mengerti sangat paham manehna teu nyangka kitu bakal dihudangkeun ti jero kubur kemudian dikumpulkeun di alam mahsyar anu sakitu pakeuhna teh kalanjang pula lalaki gubal gabel teh kemudian nubi kangge kitu latari teh nya masyaallah tapi teu sempet eta urang siling toong si eta gede na sakumaha kitu henteu teh si teu bisa siling toong atuh tadi teh sebab pada sedesel urang teh tempat nangan sakitu nya tempat nangan sakitu jelema ti jaman Nabi Adam sampai kana jelema terakhir dikumpulkan dirinya boro-boro rek siring tokong rek siring tempo kana barangna masing-masing moal moal sempet
moal sampah, kurang sibuk dengan kekhawatiran jeung rasa sieun kurang teh kumaha ieu baru karena akibatna kurang teh.